Tarbiyah Sunnah Channel. Lillah, nyunnah, merenah. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar Ibn Khattab, Desa Selacau, Batu Jajar, Bandung Barat. Alhamdulillah, orang tepang deui kanggo neraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Orang masih ngabahas ngenaan bab al-mujahadah. Orang nuju ngabahas di hadis tu panjang. Sareng anu kurang dibahas namanya kalimat anu kahiji. Nabi SAW ngadawuh, yen Allah subhanahu wa ta'ala cumarios engke dina dinten kiamat. Ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Hai hamba-hamba kami terus ngaharamkeun kadzaliman ka diri kami. Artosna Allah mah moal mungkin zalim ka hambana. Haram kanggo Allah ngalakukeun kadzaliman ka hamba-hambana. Wa ja'altuhu bainakum muharrama. Tur kami terus ngajadikeun kadzaliman ieu oge haram kanggo araranjeun. Fala tadzalamu, pama anjeun ulah zalim kapada anjeun. Terus diterangkeun yen hartosna zalim teh ngalakukeun hiji amalan kabatur anu teu pantes dilakukeun. Wah ngeunaan nyawana atau getihna, hartana atau nabi kahormatanana. Maka dina hiji khutbah di Arafah menuju haji pamungkas haji wada, Nabi SAW khutbah. Salah sawis isi khutbahna anjeunna netelakeun inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha wa fi baladikum hadha. Sesuna getih-getih araranjeun, harta aranjeun, kahormatan aranjeun haram kanggo aranjeun sapertos haramna dinten anjeun ieu, bulan ieu, sareng di negeri anjeun ieu. Dinten harita dinten Arafah. Bulanna berarti bulan naon? Bulan Dzulhijjah, bulan haram. Negeriina negeri Mekah. Sabab harita di Arafah. Arafah kalebet bagian dari Mekah. Negeri haram. Haram hartosna mulia. Haram hartosna terhormat. Haram hartosna wajib diagung-agung. Eta negeri Mekah, eta dinten Arafah, eta sasih rayagung. Maka ku agung-agungna eta waktu sareng eta tempat ulah aya dosa, ulah aya kadzaliman. Maka ngalakukeun kadzaliman di mana wae iraha wae haram, dosa ageng, komodei kadzaliman eta dilakukan di negeri haram, di Mekah, di Arafah, di bulan haram, bulan Dzulhijjah, di dinten anu haramnya eta dinten Arafah harita. Kaping 8 Dzulhijjah atanapi rayagung. Maka
Nabi netelakeun agungna kota Mekah, agungna sasih rayagung, agungna dinten Arafah, saagung darah-darah anjeun, saagung harta anjeun, saagung kahormatan araranjeun. Maka ulah kahormatan na ulah dihinakeun, hartana ulah dirampas, getihna ulah dikocorkeun. Boh ku cara dilukai naonnya, boh ku cara dilukai, dinaon dilukai teh dirahetkeun naon, ditatukeun, kamu upami dipaehan. Ya, kalebet sagala tindakan anu nganyerikeun, boh nyeri secara fisik, boh nyeri secara psikis. Secara fisik, sanos tegetihan, maka tetap haram. Tonjok moal getihan, kajabi muncukang irung ditonjokna. Tapi lamun badan moal getihan, diciwit moal getihan, dikelek-ketek moal getihan, moal nangis seserian. Tapi seri teh sanes senang ya, dikelek-ketek tuh senang. Menderita eta teh. Ngan kusabab rangsangan saraf orang teh jadi seri tapi alim. Tah dumasar kana hal eta sadayana kadzaliman. Urang tos ngajelaskeun zalim karena getih papada jalmi. Tos diterangkeun bahwa getihan boh henteu asal nganyerikeun teu kenging. Ayana nu kadua wa amwalakum kitu deui harta-harta araranjeun haram. Allah tos ngaharamkeun ka urang nyandak harta batur ku cara anu teu leres. Kajabi ku cara anu leres. Cara anu leres teh ngalangkungan proses anu dikengengkeun ku syariat. Jual beli umpamana, urang ngajual barang itu meser ka urang, artosna jadi milik urang, kengeng eta mah, sebab carana halal, carana dikengengkeun ku syariat. Boh jual beli, boh jual jasa seperti buburuh, atanapi nambut kalawan iktikad bade dibayar, atanapi hadiah menghadiahi, ya masihan hadiah halal. Anapun ku cara anu batil maka diharamkeun. Cara anu batil teh contona umpamana ngarampok, contona nyopet, contona maling atanapi maok, atanapi contona ku cara nipu. Kumaha wae jenis tipuan eta, boh aya kabohongan, boh teu aya kabohongan. Umumna tipuan aya kabohongan. Maka eta jalmi tos nyandak harta batur ku cara anu batil maka teu kengeng. Maka haram sapertos umpamana anu meser sareng anu ngical. Transaksi aya kabohongan supados naon, supados kenging untung. Wah nu meser, wah anu ngical netelakeun ya hargana ti dituna 15.000, abdi mung ukur nyandak 2.000, jadi ku abdi diical 17.000. Jadi si anu meser teh teu wantun deui nawis, ya dipikir-pikir karunya 2.000 mah buruh capek. Akhirna meser sok 10 kilo. Padahal teu dituna teh 10.000. Jadi tuna 10.000 diical 17.000. Jadi 7.000 kan untungna 70% tuh untungna ageung. Ya. Tina sakilo meser 10 kilo. Jadi untungna 70.000. Tah
ngabohongna netelakeun ti dituna 15.000 aya tipuan maka haram teu kengeng nya atau nabi kualitas barang ieu mah superna padahal KW 10 ieu mah amis padahal haseumna kacida oh ieu mah lembut padahal jarotna luar biasa nya nah katipu akhirnya meser seueur maka haram kanggo anu icalna kumargi kitu maka kauntungan tina hasil ngabohong kusabab ngabohongna haram kauntunganna ge haram innallaha idza harrama syai'an harrama thamana hadis sahih riwayat Imam Al-Baihaqi na kitab Sunan Al-Baihaqi saya sunnah Allah upaya ngaharamkeun hiji amalan maka haram oge kauntungan tina eta amalan ngabohong haram tapi ngabohong nimbulkeun kauntungan secara finansial kauntungan artos maka kauntungan haram ya judi haram kenging maka kauntungan tina judi haram oge kengingna seueur umpamana zina haram maka keuntungan tina zina haram maling maok nipu haram maka keuntungan tina sadayana eta oge haram sajabi eta Allah nyabut barokah kana hartana maka dina hal tipu menipu tuti harja disebut tukang tipu haram jadah aya dua kaawonan naon we dua kaawanan teh kahiji al-udwan ala ikhwanihimul muslimin bi akhdhi amwalihim bi ghairi haqq. Nyata permusuhan kepada muslim. Ku cara nyanak hartana ku cara-cara anu teu leres. Eta teh sosna sikap anu layakna dilakukan ka musuh. Sanes ka saderek dari papada mukmin mah saderek innamal mu'minuna ikhwan mukmin sareng mukmin teh saderek dulur baraya maka ulah nipu ka papada muslim nya eta kahiji kadua tipuan eta teh ngalantarankeun teu diakuna eta jalma ku Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai umatna. Yana hiji hadis anu sahih Nabi alaihi salatu wassalam natalakan man ghasya falaisa minna saha jalmi anu nipu maka eta jalmi sanes umat kami sanes golongan kami sanes hijian kami sanes balad kami eta moal di aku ku Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai umatna nya lamun urang tadi aku alias dipecat tina hiji komunitas, hiji instansi, hiji organisasi, hiji sistem, urang nyeri hatena luar biasa. Sok umpamana kusabab ngalakukan kesalahan, hiji karyawan dipecat. Tong mora dipecat di pasien SP hiji, SP2 oge tos deg-degan anak kamu dipecat nyeri hati nya tapi karena kesalahan anak tentara umpama ngalakukan kesalahan anu teu pantas dipecat tina kesatuan anak pastinya isinnya nyeri hati polisi ngalakukan kesalahan oknum maksudna terus dipecat ke komandanna dina hiji upacara resmi pemecatan anggota anu teu disiplin pasti nyeri hati sadayana kitu nya nah kemudian dipecat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam teu diaku sebagai umatna kusabab kesalahan salah sawisna nipu man ghasya falaisa minna sajalmi anu nipu eta jalmi sanes umat kami sanes golongan kami kalabat kadzaliman kana harta nyaeta naon anu seueur dilakukan ku jalmi ka tatanggana mangrupi
ngeserkeun patok batas tanah. Aya anu kitu? Aya, boh patok, boh galengan. Galengan kan dianggap naon? Batas. Mana sawah urang, mana sawah batur. Tiasa galengan dialihkan, tiasa tapi bertahap. Sos dipangku, maneh pangku di ditu, urang mangku di dia, anjeun di tengah, hayu gotong. Gitu sanes? Sanes mal tiasa gitu. Tapi ku cara naon? Dipacul di belah dia nya sekedik taplokeun ka belah ditu. Pacul belah dia taplokeun ka akhirna si galengan teh geser. Nu urang ngalegaan, nu batur nyempitan. Untung di dunia, tapi teu sabaraha moal barokah di dunia na oge nya. Tapi dosa na naudzubillah. Boh ngalihkeun galengan, boh ngalihkeun patok, ngalihkeun batas. Padahal teu sabaraha ngan sajengkal, kauntunganna teu sabaraha. Upa diical teh harita umpa agung saepna teh teu pararuguh. Teu nyangsang nya henteu aya tinggalikeun ka batur. Mun harta hoyong nyangsang mah gampang ya. Peserkeun lang layangan apungkeun, sangsangkeun, nyangsang tah. Bakal teu barokah, saep teu puguh ya. Tapi dosana naudzubillah sauduk-uduk. Terang teu kumaha hinana jalmi anu nyandak taneuh batur sanaos sajengkal, teu sabaraha untungna di dunia. Tapi risikonya di akhirat. Nabi alaihi salatu wassalam natalakeun anna man iqtata minal ardi shibran bighairi haqq fa innahu yutawwiquhu yaumal qiyamah min sab'i ardiyin. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing sajalmi anu nyandak tanah batur sajengkal we tanpa alasan anu leres. Maksud tanpa alasan anu leres teh ku cara anu teu leres. Kajabi ku cara anu leres saperos dipeser umpamana. Tasing kuring nyuhunkeun sajengkal mah dipeser tah sakitu. Heug ridho mangga ditampi. Atanapi asokelah hadiah. Mangga masihan. Eta mah leres, tapi ieu mah henteu. Nya sanaos sajengkal. Sajalmi anu maling tanah batur sanaos sajengkal tanpa alasan anu leres, maka dina dinten kiamat eta tanah eta jalmi bakal dibebankeun kana pundukna tanah saageng 7 lapis bumi. Kata mak hartosna naon yakunu yaumal qiyamah fi unuqihi tuwiqa min sab'i ardin wal iyad billah. Eta jalmi dina dinten kiamat digugahkeun bari engke dibebankeun kana pundukna mamanggul taneuh sakumaha saageng saseueur 7 lapis bumi. Moyongkotna teh luar biasa nya yahmilu yaumal qiyamah fil mahsyar. Di alam mahsyar eta jalmi digugahkeun barejeung mamanggul. Teras duka sabar alami teu terbatas. Duka sabar alami teu dijelaskeun ku Allah mung nu jelas cicingna jalmi di alam mahsyar ngantosan saat hisab eta lami kasida menderita na luar biasa. Tutang borok kitu ayeuna jalmi nya umpamana maling taneuh sarawu ka pendak atau sakarung ka pendak dihukum di dunia keneh kumaha dihukum teh eta taneuh sakarung teh meureun aya 50 kilo kitu. Pami tanah mungkin ayahnya mun beas oge beas 25 kilonya. Mana langkung abot beas atanapi tanah tanahnya. Sok 50 kilo dipapanggul di parapatan ka dieu bulak-balik 10 kali kumaha tah. Meureun teu potong cangkengna. Ieu bayangkeun 7 lapis bumi dibebankan karena pundukna
Ya, di dunia untung teh sabaraha sajengkal tanah. Bayangkan lamun langkung lebar makana hati-hati. Tibatan orangnya ndak tanah batur langkung sae orang kacandak tanah orang kabatur infak atau sedekah. Aya jalmi anu pasea abar-abar bedog bade silih kadek ku sabab parbut batas. Ayanya teu sieun-sieunan di akhirat. Moal barokah hartana di dunia tur nyilakakeun urang engke di akhirat. Tah nu kitu seueur pisan dilakukan ku papada jalmi ya. Kalebet tah ieu seueur pisan jalmi ngaku mibanda hiji barang milik batur ku cara-cara anu licik. Nah kumaha we carana mah nya. Tapi dina pandangan papada jalmi leres kuat milik manehanana. Contohna umpamananya tanah teras we disertifikatkan atas nama orang. Batasana sakieu dina sertifikat. Padahal kenyataan mah henteu kitu umpamananya. Tah dicandak ke pengadilan buktina kuat kenging. Tapi manehana ngadamal eta sertifikat ku cara licik. Boh nyogok, boh kumaha akhirna kenging. Diganggu gugat ku batur anu berhakna oge teu tiasa secara hukum tetap milik manehanana. Dicandak ke pengadilan manehna kenging. Padahal kenging licik. Ya. Mungkin di alam dunia eta jalmi leres kenging. Mi banda eta tanah eta harta, tapi di akhirat Allah nu maha adil. Tong boro hakim anu biasa. Dalah Nabi sallallahu alaihi wasallam oge sangat mungkin dina netepkeun hukum teh nya karena dumasar kana kesaksian, data sareng fakta ditetapkan kieu para salosna mah henteu mungkin wae. Nabi sallallahu alaihi wasallam netepkeun hukum anu teu saluyu sareng kanyataan nu salaresna. Sakumaha diunggal dina hiji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika aya jalmi anu berselisih. Teras duanana berselisih teh parasea kitunya parebut hak. Duanana sumping ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya teu kabohongan dina eta perselisihan mungkin. Nabi uninga teu santang tos uninga upami teu dipasian terang mah ku Allah. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun, "Innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dukum ayyakuna alhanu bi hujjati min ba'din fa aqdi lahu wa innama aqdi bin nahwi ma asma faman qadaitu lahu bi syai'in min haqqi akhi fa innama iqtata'a lahu jumratun min nar falyastaqil aw liyastakthir." Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam saestuna araranjeun parebut hak di hareupeun kami. Mungkin wae sabagian anjeun langkung jago dina nyarios. Langkung fasih, langkung pinter nyariosna dina masihan hujjah, dina masihan argumentasi, dina masihan alasan nu hiji deui teu tiasa nyarios. Mungkin wae nya nu hiji kirang pinter nyariosna jadi we eleh alasanana teh faqdilahu lalu kami natapkeun ieu hak kanggo jalmi nu pinter nyarios. Wa inna aqdi binahwi ma asma sebab kami natapkeun dumasar alasan anu kakuping ku kami. Ya alasan kieu itu alasan kitu mana langkung kuatnya ieu nu langkung kuat. Sanes mungkin salah.
Terus Nabi netelakeun faman qadaitu lahu bisyai'in min haqqi akhi, sing saha jalmi anu numutkeun ketetapan kami ngagaduhan hak kana barang para eta barang tanu batur, fa innama iktatu lahu jumratu minan nar, berarti eta jalmi teh mung ukur kenging bara api nan Sundana kenging areng ruhakna seuneun neraka. Fal yastaqil wal yastakthir, sok rek sakedik rek ageng langkung ageng kauntungan anu diperoleh tina hasil debat secara lisan bari jeung nipu, maka langkung seueur ruhakna seuneun neraka anu bakal kaalaman kumanehanana. Jadi mungkin teu hakim netepkeun kaputusan anu salah, mungkin tong boro hakim tadi Nabi SAW oge sabab hakim nalika di pengadilan mung ukur mutuskeun perkara dumasar kana naon, kana fakta, kana bukti, kana persaksian ti para saksi. Mana langkung kuat eta anu ditetapkan. Padahal boh persaksian, boh fakta, boh data tiasa direkayasa, tiasa diutak-atik ku kapinteran, sanes kapinteran, kalicikan para pengacara, kalicikan para pembelana, kalicikan para ahli hukumna kitunya. Nah, hakim teu tiasa umpah fakta na kieu tapi hati nuranina teu masihan akhirna mutuskeun nu sanes teu tiasa kitu, tiasa digugat hakim anu kieu. Maka mungkin wae keputusan pengadilan mungkin salah. Mungkin salah dina pandangan Allah Subhanahu wa taala, tapi numutkeun dumasar kana fakta, bukti, sareng saksi nya kumaha deui tong boro hakim biasa dalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ge kitu. Saur anjeunna netelakeun fala'alla ba'dukum yakunu alhanu bi hujjatihi min ba'd fa'aqdilahu. Mungkin aya di antara ranjeun anu langkung pinter, langkung fasih dina masihan fakta, bukti, sareng kesaksian, terus kami netepkeun hak ieu teh jang manehanana, wa innama aqdi bin nahwi ma asma. Sabab kuring mung ukur netepkeun hukum dumasar kana alasan anu kakuping. Daswa kitu. Mungkin anu teu gaduh alasan mah teu tiasa. Contoh umpamananya, urang umpamana jam tangan ya dipaok ku batur. Urang teh direbut deui, cek mana ieu nu urang. Cek saha nu urang. Hayu ka polisi. Engke teh urang teh ditaros, mana buktina yen eta teh nu anjeun. Gaduh bukti. Ari kasih copet kasih bangsat teh mana buktina yen eta kan memang aya dina pandangan abdi. Dianggo ku abdi ya. Si eta we ngaku-ngaku. Orang tegaduh faktur, tegaduh saksi, tegaduh tanda bukti pembelian di toko, komo ieu pamasihan umpamana. Ya, nu saksi nage nu masihan nage duka ka mana terus teh aya urang tegaduh bukti. Saur si polisi berarti ya lain nu anjeunna terus si ieu terus aya dina parangan ieu kumaha. Orang tegaduh buktina naon ya akhirna mah polisi geus sanes dicana ka hakim ge bakal netepkeun sami ieu berarti nu si eta tah. Atas orang teu tiasa naon. Nya. Akhirna kumaha? Akhirna ya jalmi mibanda eta barang. Tur bebas tina hukuman. Eta di dunya, tapi di akhirat benten deui. Ayeuna orang umpah nambutkeun mobil atau napi motor ka batur tah STNK na tah BPKB na dijual atuh kurang dituntut henteu ieu mah nu abdi ka polisi sar polisi mana buktina nya eta teh nu anjeun kan diical BPKB aya
STNK na aya, fakturna aya dina BPKB eta. Eta BPKB kunci mobilna sareng STNK na aya di jalmi eta diical. Berarti dianggap nu manehanana. Urang ngagugat ka pengadilan mana oge teu tiasa. Kalau leres eta teh nu urang kan. Tapi diical ku batur ku sabab sadayana bukti-bukti kepemilikan eta kendaraan aya di manehanana. Orang teu tiasa ngagugat nanaon secara hukum. Eta jalmi bebas, tapi di akhirat moal tiasa bebas tina hukuman Allah Azza wa Jalla. Sahur Nabi SAW, faman qadaitu lahu bisyai'in min haqqi akhi fa innama inqata'a lahu jumratun min nar. Sing sajalmi anu kami netepkeun kepemilikan hiji barang padahal eta teh nu saderekna nu batur, maka eta teh bakal jadi ruhakna sena neraka ka manehna. Fal yastaqil wal yastakfir, maka sok we rek sakedik mangga rek seueur mangga, seueur nipu mangga, untung di dunia tapi cilaka di akhirat. Nya tah siga kieu kudu masar kana hal eta para ulama netelakeun fala tadhunna annaka in ghalabta khasmaka indal qadi wa kunta mubtilan taslimu bi hadha fil akhirah abadan li'anna al qadi innama yaqdi bin nahwi ma yasma wa la ya'lamul ghaib walakin 'allamul ghuyub jalla wa 'ala huwallazi yuhasibuka yaumal qiyamah. Ulah nyangka lamun anjeun menang dina hiji perkara di pengadilan, di payunan hakim, parla anjeun batil, anjeun tiasa salamet di akhirat. Ulah nyangka kitu. Sabab hakim mengukur netepkeun dumasar kana data, fakta sareng bukti nu aya. Lamun anjeun batil dina hal eta, kusabab kapinteran anjeun, jadi hak batur dipimilih ku anjeun moal salamet di akhirat. Tapi Allah nu ma'allamul ghuyub, ari hakim teu terang masalah-masalah gaib. Saras hakim terang ieu barang teh nu si eta, tapi fakta bukti sareng saksi nuduhkeun nu si ieu, dipaling, dilicikan, ditipu kumaha we. Hakim oge teu tiasa netepkeun dumasar kana sangkaan tanpa fakta, tanpa bukti, tanpa saksi. Tur memang hakim kadah mutuskeun berdasarkan fakta sareng bukti, sareng saksi. Nya tetiasa netepkeun nurani berdasarkan nurani tanpa saluyu sareng bukti. Hakim terang perkara anu gaib, tapi Allah Allamul Ghuyub anu maha uninga kana perkara anu gaib bakal ngahisab araranjeun sadayana. Ya, janten naon wae anu dilakukeun ku jalmi kanggo mibanda hiji harta ku cara licik, ku cara nipu, ku cara ngabohong, ku cara ngalakukan ikhtiar anu dusta, berarti ngarampas hak batur ku cara anu batil, ya haram. Di dunia mungkin selamat, tapi moal barokah. Tapi di akhirat teu mungkin selamat tina pengadilan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Tah ieu nu disebut harta araranjeun haram kanggo araranjeun. Hartosna teu kenging urang ngarebut hak batur. Bo harta kalebet oge harta teh sanes artos sungkul. Ayeuna jabatan, ayeuna pangkat, ayeuna kakuasaan direbut ku cara anu henteu leres, maka eta oge sami. Ya hiji jabatan nu kosong. Nemutkeun aturan ya jabatan nu kosong teh kedah ditunjuk si A tah.
Tapi orang anu teu berhak wah bergerilya. Akhirnya orang we didinya bahwa cara nyogok nyuap ka bos ka atasan. Bahwa cara umpamana ngarobah data sareng saterasna akhirna orang anu nempatan eta jabatan eta posisi haram wal barokah. Itu deh ayeuna umpamana musim pemilu musim tos ngalangkung. Tapi sistem pemilihan caleg kanggo sadana level boh level pusat, dewan pusat atau napi level provinsi, level bupati, kabupaten atau napi wali kota, kotanya pemerintahan kota. Dipilih nanti dasar karena suara pemilu. Terus direkayasa, dimanipulasi. Kadang orang teh telebet jadi anggota dewan. Tapi kusabab aya manipulasi jadi lebet. Manipulasi suara. Manipulasi suara pemilih. Dirubah we angkanya. Orang teh umpamana kengeng teh mengukur 800 suara. Minimal 1000 suara. Tamih we 0 na hiji. Atau tamih we angka hiji di payun. Cek. Jadi 1800 suara lolos. Fakta nak gitu. Ya, mungkin ditetapkan sebagai anggota. Tapi ku cara licik. Haram. Kitu deh pemilihan kepala desa, kitu deh pemilihan wali kota atau napi bupati, kitu deh pemilihan gubernur, kitu deh pemilihan presiden. Ari menteri makan teu dipilihnya, tapi ditunjuk. Camat teu dipilih tapi ditunjuk. Lurah teu dipilih eta mah tapi ditunjuk. Tapi kepala desa, anggota legislatif, bupati, wali kota, gubernur, presiden eta dipilih. Mungkin aya manipulasi hang angka, mungkin. Akhirna hak batur direbut. Tur nalika umpamana dibuka oh iya nu kenging, digugat ke pengadilan, gampang diatur. Akhirnya tetap si eta jadi pemimpin umpamana. Maka batil ya sanos di dunia leres di akhirat nama atuh tong miharap bakal salamet ya boh manehanana boh reng-renganana anu ngalakukeun manipulasi suara teh kanggo sadaya level boh ti level desa dugikan ka level presiden. Sahajalmi anu culas curang ngalakukan tipuan berarti ngarampas hak batur. Moal barokah sanos di dunia na salamat tina hukum di akhirat mah tong miharap bakal salamat. Pasti aya babalas ti Allah azza wa jalla nya. Taya ulah ngarampas hak batur. Kada ngajaga hak batur ulah dugikeun ka hak batur ku urang dirampas ku cara anu teu larasnya. Sekap sakitu heula ngeunaan kumaha ngarampas kahormatan batur ke urang bahas deui dina dinten Rebo anu bari dongkap. Urang masih ngagaduan sesawaktu sababaraha menit mangga nyangakeun ka Dadang kanggo mandu acara tanya jawab. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mangga dak. Alhamdulillah teman Ustaz kana padarana. Maaf para wargi upami bade naros langsung telepon ka 0228686267 atanapi SMS WA ka 08 227 227 14 genep. Aya sababaraha patarosan Ustaz ngalangkungan WA di hamba Allah di Cimahi. Ustaz, apakah termasuk ngajoliman tetangga upami ngukut hayam tapi diabur? Soalna hayamna sok motoran buruan batur atau tetanggana nu kedah tengang rasa mangga Ustaz.
Iya, enak orang gaduh ingon-ingon boh hayam, boh domba, sapi, kelinci, ucing. Eta teh sok nganggo ka batur. Nya. Eta aya hukumna dina Islam. Contoh umpama ngukut domba, dombana teh diabur hayo ka kebon batur. Eta tetangkalan na kebon batur sep. Boh sampe, boh hui gitu. Rugi henteu. Rugi. Aya hukumna dina syariat Islam? Aya. Maka jalmi nu ngagaduhan kebon berhak nuntut si pemilik kambing, si pemilik domba. Nyuhunkeun ganti rugi itu. Nah diabur atuh. Dengaran lagi domba atulah. Nya tos terang domba teh siga kitu. Terang ieu milik sah nu penting mah aya daun. Pasti dihakan kan gitu. Terus terang karakter domba mana teh gitu. Nah diabur. Tetap naon dilakukan ku si domba eta si pemilikna bertanggung jawab. Ya. Nyuhunkeun gentos mangga atanapi ku kompensasi bah ku artos bah ku tatangkalan deui dipangmelakeun ku mana dipacul deui ku mana atanapi nya lamun kitu mah mangga we salami saminggu. Domba mangga susuna diperes ku anjeun, susuna kanggo anjeun. Biasa gitu, ya. Tah kalebat hayam, ayeuna hayam jol ka teras orang. Slok we umpang ngirim bolu. Kumaha nu kena dilakukan ke urang? Pilari saha nu gaduh hayam tuh bersihan deui. Kitu we. Nya. Ada ngaran lagi hayam celok di mana tos terang ngaranna hayam siga kitu nah diabur. Maka nupang salamatna jalmi nu ngagaduhan binatang ingon-ingon ngagaduhan tempat ngangonna secara khusus nya. Ulah ngarannya tempat batur bade kok ngotoran tanah manehanana. Umpamana gaduh lahan tos kuribeng. Tos we dinaon di pager nya boh domba, boh hayam, boh meri gitu nya tos kuribeng di dinya tah. Ayeuna lamun ngaganggu teh ku suara. Umpamana naon binatang nu bersuara geribut. Naon? Bletuk. Manuk mah suarana raos sae. Kan nah, oh iya bebek kan seueur jalmi anu ngingu bebek mah tara hiji duanya tapi puluhan nya tara jempek wek teras tatanggana kagandengan umpamana wae katanggana kagandengan biasa si tatanggana nuntut dukanya di Indonesia aya pasalna teh. Tapi lamun di Eropa, naon we gangguan kata tangga tiasa dituntut. Tongboro suara bebek nu kitu. Urang umpana kol paku kana tihang dina bumi urang duk dugikeun ka eundeur ka tatanggana. Tatanggana langsung nelpon polisi. Polisi langsung norojo. Tiasa dipasian peringatan lah SP hiji sakali anjeun kitu dihukum kitu tah atanapi urang masak ieu sambal naon anu kajadian si bau sambalna kan segak ka mana-mananya terus tatanggana duikeun ka bersin ngaganggu dibatur tiasa dituntut telepon polisi itu tuh tetangga masak sambal nepikeun kebersin sadayana itu polisi norojo diperingatkan heula lamun tetep enjing kitu maka dipenjara ya atau didenda kitu di umpam nyetel musik keras-keras kaganggu ka tetanggana tiasa nelpon polisi dibatur mah nya mungkin sesna di urang aya pasalna nimbulkeun gangguan cuma tindakanana anu teu tegas. Biasanya lamun umpah orang kaganggu ku tatangga lapor ke polisi lah damai we lah paling gitu nih
Dan teu berat kasusna ieu teh. Teu berat teh kanggo batur, kanggo anu ngalaman nama unggal dinten siga kitu bayangkeun nya. Teu masar kana hal eta, maka naon we gangguan nu dilantarankeun ku urang, ku keluarga, ku binatang-binatang urang eta minangka kadzaliman nya wallahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah. Turun Ustaz kana walarana. Ya Ustaz aya deui pautarosan ti ummahat. Ustaz upami ngaos Quran atanapi belajar tahsin di bumi naha kalebat majelis ilmu eta teh anu didongkapan ku malaikat. Mangga Ustaz barakallahu fiik. Ya wa fika barakallahu. Laras bade di bumi, bade di masjid, bade di aula, bade di tempat terbuka. Sabara jalmi ngumpul terus belajar Al-Quran ngadaras esina nya bade di bumi oge mangga umpamana para istri apa di masjid madarat tase di bumi salah sawias jamaah ngumpul para istri guruna ge istri jadi belajar tahsin tajwidna, makhrajna, praktekna langsung. Jadi tajwid makhraj wajib praktek. Wajib sareng guru, wajib ninggal lambaina, ninggal lidahna kumaha cara ngucapkeun huruf setiap huruf hijaiyah nalika maca Quran. Ditinggal, makana kedana guru istri ku guru istri, guru pamegat ku pamegat guruna oge ku pamegat sebab kedah ninggal. Tiasa teu pamegat ngajar istri, tiasa tapi teu maksimal. Umpah di balik hijab. Nya para istri belajar guruna pamegat di balik hijab. Teu tiasa ninggal lambaina. Engke moal maksimal, moal sampurna. Kalabat majelis ilmu, kalabat majelis ilmu. Sakuman dijelaskan nah hiji hadis sahih riwayat Muslim, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatsluna kitaballah wa yatadarasuna fima bainahum. Lamun hiji sabara jalmi ngumpul di salah satu bumi Allah maca Quran ngadaras esina. Jadi kena ku eta nya jadi kenging sanaos ente di masjid wallahu alam. Mangga deui dang terakhir. Turun Ustaz kana walarana. Ustaz di Abdillah hamba Allah. Bismillah Ustaz ameng partina tema kumaha hukumna istri anu perjalanan sapar keluar kota kanggo kerja atanapi menuntut ilmu henteu di rencangan ku mahram. Mangga jazakallahu khairan. Iya, barakallahu fiik. Lamun eta istri gaduh mahram wajib nganggo mahram. Kanggo naon wae oge. Sabab teu halal ka istri ngalakukeun safar kajabi sareng mahram. La tahillu li imra'atin an tusafira illa ma'adhi mahramin. Teu halal, teu halal hartosna naon? Haram. Teu halal ka hiji istri kanggo ngalakukeun safar kajabi sareng mahramna. Nya upami eta istri gaduh mahram wajib sareng mahram. Kajabi upami teu gaduh mahram. Terus kedah ngalakukeun safar. Mungkin istri sebatang kara caroge teu gaduh orang tua tos teu aya raka rai teu aya nya hiji-hijina di alam dunia eta istri sebatang kara. Nah eta mah kumaha deui atuh memang la yukallifullahu nafsan illa wusa. Kusabab teu gaduh mahram ya teu aya anu tiasa ngarencangan. Jadi mengaduh mahram wajib. Kajabi para ulama ikhtilaf ngeunaan haji anu wajib. Haji nu kahiji nu munggaran. Sapali ulama ngengengkeun istri
ngalakukan ibadah haji tanpa mahram lamun pertama kali haji wajib kanggo anjeunna ya sabab haji rukun Islam. Salami di jalanna aman, salami perhitungan tina segala aspek netelakeun ya istri aman. Seueur rencanganana di jalanna aman, tos terkoordinir secara baik kitu tanya. Eta kanggo haji anu wajib. Anapa nu kadua katilu tos sunnah maka teu kenging. Dumasar kana hal eta kanggo bisnis atau kanggo tolabul ilm maka teu kenging. Kajabi upami hiji istri bade masantren ka kota anu sanes, angkatna di sarengan, uihna di sarengan. Angkatna diantar ku bapakna, ku mahramna, tek mangga teras dikantunkeun. Belajar di ditu. Ke pas liburan akhir tahun atau akhir semester, dijemput di jalanna di ieu ku mahramna. Kajabi nalika belajarna di ditu berarti eta istri mukim di ditu. Sanes musafir deui nya ngan nyalira. Tapi aya rerencangan guru-guruna sareng sagala rupina. Maka teu naon sabab salami di ditu kanggo anjeunna tos teu safar deui. Tos engke pas uihna dijemput. Safarna sareng mahramna teu sawios. Anapun nyalira maka henteu kenging nya. Sekap sakitu wae heula nu kapihatun insyaallah orang tepang deuna dinten Rebo anu bade dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.